Kira-kira jodoh urang kunaon nya ieu teh? Ayo WhatsApp. Jadi mau ketemuan teh ieu euy. Na foto profil nama ieu geulis awe teh. Eh, Arif kan ieu. Ah, urang tanya, udah makan apa belum? Udah makan apa belum? Kirim. Ah, manehna nanyakeun, "Aa udah makan belum?" Ah, dibales ah. Udah, Neng. Sama tembang sama japuh. Rasa susu itu dah. Neng udah makan belum? Yah. Langsung dibaca. Eh, nanya balik. Neng udah makan apa belum? Udah. Apa aja ketemuan wae sugan Arifnya. Aduh, ajakan ketemuan kayak yang iya awe teh. Neng, ketemuan yuk ntar malam. Ih, ajak ketemuan teh heula mana nanya. Tah budak keur naon ya? Siga nu bahagia gitu kan. Rip, ya keur naon ketemuan teh? Yang seserian we sorangan ini siga nu bunga. Iya, awewe ngajak ketemuan. Ngaranna Sinta cenah. Orang mana? Ini ngomong nama cenah orang Tajur ya teh. Oh, si Sinta. Halus teh awe fotona. Oh, eta mah budak SMA, SMA kelas 3. Geulis. Sama dina baturan aing. Oh, awe emang. Wow. Aja namun diajak ketemuan. Ya, terserah emang daekeun. Daekeun itu, catanana baca nah. Meh. Mesranya. Kamu udah makan apa belum? Dia tek aing ah. Ya geus mun misalkan manehna daekeun diajakan aprok mah, geus sia ya ajakan aprok wae. Ajakanan mah ayeuna peuting cenah manehna teh ieu teh. Rip ulah peuting gitu, mun bisa mah ayeuna wae beurang rada beurangan. Meme asar. Henteu eta teh kolotna sok rada ieu euy urang sok rada teu ngeunaheun teh geuning. Oh, heeh, siap. Kurang di WA deui nya. Oh, WA deui. Neng, kumaha mun ayeuna ketemuanan? Meme asar gitu. Meme asar. Soalna mun peuting mah teu enak ka bapak maneh. Soalna mun peuting mah teu enak ku bapa maneh jeung tatangga. Heeh. Yes. Ta langsung malesan eta. Heuh nya. Heuh, a. Heueuh atuh a. Nah. Sherlock we gitu. Sherlock we nya. Sherlock wae, Neng. Oke, sip. Oke, sip. Yes. Berarti tos asarnya. Oh ya entos atuh a. Ari arek sore mah teu naon-naon. Diantos ayeuna nya. Muah, muah, muah. Kumaha kabarnya nya kitu A Arif? Geus lila can kapanggih eh kangen banget. Jaket heula ah. Temuan. Rapi, handphone ganteng. Mas cak heula. Rapi. Jadi ya. Ayo berangkat ketemuan. Wah, tuh bisa diajak musyawarah ieu mah. Teu dukung motor teh. Lebih gajlug ieu. Nah. Yuk ketemuan. Nempo Sherlock heula ya. Mana? Oh, 3 menit deui. Ih, sigana ieu. Ah, iya. Itu Arif geus datang geuning euy. Eh, makin ganteng wae Arif teh ih. Ampun ah, teu sabar ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cager. Alhamdulillah cager. Nya, mangga atuh calik. Nya nya. Buat rasa. Kangen eta ke ada. Ah, oge kangen. Tapi anu mah geuning asa beda gitu ah. Mohon pan ditinggalkeun ku Aa tah. Sababaraha tahun eta. Hari unggal peuting teh ah sok ngimpi wae Aa we abi teh. Masana makin kasep wae si Aa. Coba nempo. Ampun. Ini kok kuli nampol batu. Ah bisa wae Aa mah. Terus lami ieu teh. Aing kapanggih jeung Neng teh. Nya atuh naha teu dek keneh ameng ka dieu. Ai pirasat anu teu merekeun ieu teh Neng. Nyari abi mah unggal peuting dengan kalalamunan wae Aa. Teu bisa hees ari peuting teh inget wae ka teh. Kumaha meureun si Akang teh kabarna nya. Eta ini gede sebelah gitu Neng. Justru ah ieu teh. Ku Aa yang sabelah teh digedean. Aduh teu kebayang. Ah, Naon sih Neng? teu pala emang ka anu. Meunang mun anyum Neng. Mana? Sok Neng peureum heula atuh. Sok yang peureum. Kadi atuh. Bukannya maskernya. Menang. Sudi najis aing mah.